warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sallallahu Bismillahirrahmanirrahim. Maka lil musyrikin an ya'muru masajid Allah syahidin ala anfusihim bil kufr. Ulaika habitat a'maluhum wa fil nari hum khalidun. Shadaqallahul azim. Masyaallah Rasulullah wa habibul karim walhamdulillah rabbil alamin. Para jemaah sekalian, para tokoh masyarakat, para kiai, bahwa diktum tentang mushola dan masjid sebagian kalangan masyarakat masih terjadi sebuah kerancuan. Jantan masyarakat akan biasa tegas sadayana naon bentena masjid sareng mushola. Apakah dia khusus umum khusus mutlak? Apakah setiap masjid itu mushola? Ataukah setiap masjid mushola? Atau tidak setiap mushola itu masjid? Tentu saja lafaz mushola sareng masjid benten. Dua-duanya ayat Al-Quran. Pribados nyandak nu ayatina syarah muhaddab kitab majmu' bekas populer di para ulama pesantren, bahwa al-musalla al-mutakhadhu lis-sholati alladhi laisa bi masjidin la yahrumu fihi la yahrumu al-muqsu fihi alal haidi wal junubi. Mushola adalah tempat yang dijadikan untuk sholat, tempat nu dianggap ikut sholat, harus diwakafkan ya. Tempat nu dianggap bikin sholat, tempat yang digunakan untuk mendirikan sholat, bukan diwakaf untuk sholat. Karena benten, bahasa fikih itu benten. Fikih itu tergantung kepada kalimat verbal yang disampaikan. Itu fikih. Nanti kalau kalimatnya berbeda, putusan hukumnya pun akan berbeda. Al-mutakhadhu lis-shalah, tempat yang dijadikan untuk sholat. Pakai karinah lagi, alladzi laisa di masjid, yang tempat itu dijadikan tempat sholat itu laisa di masjidin, bukan untuk dijadikan masjid. Sakur tempat nu diangge sholat teu dijantenkeun masjid adalah mushola. Contoh di Hulu Cai, di rumah, di sawah, di kantor pemerintah, di supermarket, di swalayan, di mall-mall, di bumi urang aya paragi sholat ibu-ibu. Karena bagi perempuan Syafi'iyah, bahwa sepakat ulama Syafi'iyah, perempuan lebih baik sholat di rumahnya. Berarti masjid mas harus tempat sama nih ya. Padilahna benten, ya orang meninggalkan insyaallah, orang meninggalkan. Wang suldi, tos we, sakur tempat nu diangge sholat, teu diwakafkeun begitu bahasa Sunda. Teu diwakafkeun pikeun masjid, sebab upami diwakafkeun wakafna kedah jihad ala tahrir. Contoh, ieu tempat kaula wakaf kanggo bangunan masjid, saya pilih masjid kan, benten antara tamlik
lil milki masjid sareng bangunan masjid. Kaula wakaf ieu tanah keur dibangun masjid, maka teu meunang digonta-ganti, teu meunang nu ulah hili di tempat eta lah dibangun masjid. So, teu tiasa dirobah. Syafi'iyah, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hambal teu tiasa ditukerkeun. Nu diwakafkeun 100 meter aya nu priogieun di gentosan 500 meter. Nu mazhab tilu mah teu kenging kecuali Hanafi nu ngingkeun nu 100 meter digentos ka 400 meter mulai priogieun. Mazhab tilu mah teu kenging. Ku ketat-ketat mah mesti. Tuh. Bener pamikir kaula wakaf balong, sawah, atau napi tanah, atau napi naon bae barang keur kamakmuran masjid jadi milik masjid kan. Hasil tina sawah, hasil tina balong, hasil tina kontrakan kangge kamakmuran masjid. Gitu. Tah barang nu eta mah enjing aya nu nambut, enjing aya nu ngagentosan, aya nu nukerkeun kudu leuwih sae, mangga. Aya nu meser kangkung sae digentos kitu dageung, mangga eta mah da panglik sanes keur bangunan masjid. Loh. Bu hebat-hebatna masjid para saudara. Bu hebat-hebatna masjid. Sehingga pantas kunaon urang telaah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Majrur bidayah sareng majrur nihayah cek santri. Kade ieu ayat subhanalladzi sanes nyaritakeun tentang Mi'raj tapi nyaritakeun ngumpul Isra. Nyaritakeun ngumpul tentang Isra. Allah mustahil, kade Allah mustahil kalamna dawuhanana iwajan. Allah mustahil pakluna pada malanana abasan. Lamun dina dawuhan firman Allah ceuk urang Jakarta mustahil Tuhan firman-Nya bercanda teu aya eureun. Upami kurang ditelaah, kenapa kalimatnya diulang, ditikrar. Asra diulang menjadi lailan. Apa lailan kapan Pak? Sayr lail. Perjalanan di waktu malam, berjalan di waktu malam. Lailan waktu malam yang sedikit, peting-peting. Makanya ya Allah isam. Tidak mungkin Allah isam. Itu saja. Terus ayat berikutnya, minal masjidil harami ilal masjidil. Lapan masjid diulang 2 kali. Di pawiditlah kurang dengan hati yang jernih tidak mungkin Allah tanpa nuktah, tanpa faidah, tanpa hikmah. Karena firman Allah tidak pernah bermain-main dengan pernyataan. Sodering kan hajabat terjadi usah. Ukur bulan kami minyak goreng kalah ngurus tentu anjing sampai keluar. Ya, apa kepentingannya loh gitu? Jauh panggang dari api persoalan speaker dengan persoalan kebutuhan rakyat yang kita tahu, persoalan-persoalan urgen yang menyangkut esensi kehidupan publik, semua konsumsi publik setiap hari. Masya Allah. Ada yang bertanya ke saya, gimana hukumnya Pak Menteri Agama kalau dia menyatakan itu tidak dengan i'tiqad, tidak bermaksud membuat tanakut? Dalam istilah romantik ada tanakut dan mufaddal alim syaratan sifat beda syair. Kalau dia tidak membanding suara gonggongan anjing dengan speaker, maka tidak kufur, tidak niat membanding. Tapi kalau dia niatnya membandingkan bahwa ini suara speaker lebih kencang dari suara adzan, dari speaker lebih kencang dari suara anjing, maka itu sudah terjadi kufur, murtad. Tinggal itu tapi itu suara topeng. Tapi pamikir niat anjeunna kuring arek nyeun misil, nyeun contoh bahwa di luar Islam teh sok ngarimu anjing, di sadana taring, umat Islam sapoe 5 kali. Bayangkeun mun sapoe 5 kali, ieu anjing ngagogok tiap dinten eta nuju ngadamel tasbih. Tasbihna tasbih tamsilingan salah. Suara toa jeung gogok teh aya misilna. Ada persamaan. Jadi jika Menteri Agama tertamat ngaji Johar Maknuna di pasar kerenah gitu. Orang doakan ini buka-buka ke taufik hidayah. Dan ningali turunan malebar cicitna Mbah
Bisri Samsuri, pengarang tafsir Al-Ibriz. Alok kandung Gus Mustafa Bisri. Mustafa Bisri gaduh mertua dan gaduh minantu. Namina adalah ulil absar, ada Abdallah. Jil teh, orang tuh akhir nih, sanos gitu aja ada muslim kene, enggak kayak topik hidayah. Jadi bantangmur wae, cuma orang kasih ke bantangmur gitu wae, secari wasan sumut nak gitu wae, belum serang juga kalau mangga mesti gitu. Dah awak teh belum dia baras posana. Tos langsung deh. Dina lapan masjid, lapan asra, yusri, isra'an, masdar. Asra berjalan di waktu malam, layalan dina hiji malam anu sakedar. Berangkatna majur bidayana, startingna berangkat awal minal masjidil haram di Mekah ilal masjid Aqsa di Palestina. Bari ditambihan lapan aku Allah alladzi barakna haulah ayasilah mausulul islam fi kuatil ustaz. Subhanallah. Ya Allah, itu ageng paidah hikmah. Eta masjid bisa carios dina saya 2 kali ku Allah. Masjid Haram, Masjid Aqsa, Masya Allah. Maka mungkin dina hadis sahih ada beberapa masjid yang boleh dijadikan tujuan perjalanan kita menuju masjid tersebut. Pertama, Haram Mekah. 2, Haram Madinah alias Nabawi. 3, Aqsa. 4, Quba. Ini boleh dijadikan tujuan tour of duty perjalanan kurang, tujuan kurang lelupakan. Itu pertama. Yang kedua, bahwa dina hadis Rasulullah nyarios kieu. Innama ummarul masajidi hum ahlullahi. Innama pastine ummaru. Ammara yu'ammir jamak. Pastina ari pirang-pirang jalma nu sok ngamamurkeun masjid-masjidna Allah. Ari eta jalma anu umarul masjid nu sok ngamamurkeun masjid adalah ahlullahi, adalah ahli Allah. Janten jalmi nu sok ngamamurkeun masjid ima tinggawitan anjeunna sebagai wakil nu ngabakar tanah, wa imanu mankuan keramik sadus, wa imanu mayar listrik tiap sasi, wa imanu nyalikan kage berjamaah, wa iman ada mal pangaosan di eta masjid, ngamakmur ngajaga kamuliaan masjid, ngahirup-hirup kegiatan masjid. Eta jalmi eta teh nabi ahlullah, ahlina Allah. Ahlina saja. Kenapa jadi ahlina presiden ini mau diapakan? Angkat dulu ke menteri, angkat dulu ke Pak Ma'ruf Amin misalnya. Sebagai orang Banten di mau diangkat dulu kau itu dibantu. Pernah asap bina tadi diangkat dulu jalan Aragun. Iya mah diangkat keluarga Allah. Masya Allah. Iji hadis. 2. Dina hadis itu sanes Rasulullah mengingatkan ulah goreng sangka. Kajar manu ngalanggengkeun ka masjid di mana ngalanggengkeun ya. Sanes berarti nu wakaf, sanes berarti nu ngabantu tiap sasi mayar listrik, mayar ieu sanes ieu mah anu ngalanggengkeun ka masjid tiap waktu salat lamun si eta pemain. Ka masjid ulah goreng sangka saur Nabi kita teh jalma nu iman saksi Nabi Allah. Insyaallah. Ya guys. Hadis katilu. Yuktah bil masajidi yaumal qiyamati ka amsalil tufuni mukallalatan biduri wal yaquti fatashfa'u li ahliha. Mungkin apa di alam masyarakat pada sebuah orang terus pada yakin mual wakali hisab liren heula di mauquf teh hiji lapang nu satungtung tingali batas dunia ti masjid ka maghrib sapaningali masjid maghrib batasna eta namina lapang di alam masyar leuwih tibatan luas bumi teh naon satungtung alam luar biasa. Da pasti kaalaman kurang. Masya Allah ya kan ngantosan dihisab depan Pak urang teh saha atuh. Emang urang biasa begitu maut begitu kiamat ini pakai to boro-boro ketos kiamat memang kiamat ke dibaca urang alon-alon ngantos langit. Nah, benar.
mata Nabi Adam diriwaskeun ge ku Allah digugahkeun deui dihirupkeun deui dibaca. Pan Nabi Adam mah kulem teu sepuh teh pan Gusti Allah digugahkeun diparanggil ka Aqsa sadayana nuju Mi'raj nuju Isra punten nuju Isra. Pan aya dua riwayat jumhur Nabi sumping ka Aqsa teh para suatu sadayana di lebat masjid tos pinuh 124.000 nabi lamun versi Imam Sainawi Banten. Pokoknya di lebat masjid tos pinuh nabi sumping pandiri sareng Jibril jeung ngage buruk. Aya riwayat Nabi sumping ka Aqsa tos teu acan aya sasaha. Namun riwayat nu paling kuat sumping Nabi ka masjid tos pinuh. Nabi caling di pangkar, caling di pangkar ketepan tahiyat masjid 2 rakaat di pangkar. Beda jeung urang, pan urang pada jadi DKM baru dihareukeun datang pada oge gitu. Eta hebatna di masjid. Bade sawe nu sumping asal sumping nanti pangkar, wayana di pangkar mentos pinuh di payun. Da anu kenging kapayun sanajan sumping pangpangker nage kenging sunnah kapayun malah kada kapayun eta mah imam nu tos mantu jeung khatib nu sok biasa ngabawa tibahan di poe Jumat mangga eta mah kada pangpangkerna sumpingna sunnah imam khatib kada pangpangkerna eta mah nan wayahna acukna kada pangsangkepna jubah diangge top diangge sorban diangge yang imamah seperti dia diangge upami teu imamah utroh upami teu utroh mudawar upami teu mudawar murabba mun teu murabba mukhalaf dia utbahna tungtungna kedah pas antara dua wanita gitu sanes tuh eta mah ti bener apang kempel di masjid teh para nabi para rasul teh tos dipayun Nabi Adam lebih kareuwas Gusti ieu teh parantos kiamat teh pada digugahkeun deui api encan ceun Adam can kiamat buru kumpul tong loba teh tanya di ditu di Aqsa kempel sadaya di Aqsa para sepuh sadaya sumpi kangjeng Nabi sareng ditaan tunggang buruk sareng Jibril tos tepan tahiyat masjid Nabi tetep dipengker damar disumpingna pandeuri komaha we Jibril ai lagu imaman sunatullah pas sedap jika dilempur ada orang dorong silih dorong cerita Nabi Iblis kan cerita Nabi Adam akang abal basar akang pangkolot ayu diharap cerita Nabi Adam kubur ripuh ke sekolah sini sedap kan kayak junior senior teh ini kacil cerita Khalilullah Ibrahim cerita imaman Damang Ibrahim macam Nabi Ibrahim apa Khalilullah Nabi Ibrahim sih tersanggup ya di situ bener bacaan. Nabi Ibrahim coba Nabi Musa tuh jangan pernah mukalamah nyarios jeung Allah muka syafah karena sifat kalau Allah bukit tuh di sini Musa Nabi anu cak imam cak Nabi ih cina cadel kapungkur ke budak uang seperti diurang itu di sini setepkeun kecuali seorang yang asal nu teu disadar tara sini setepkeun masya akhirnya kan kanjeng Nabi nyandakan Jibril nyandak nuntun kanjeng Nabi di pengker kapangimbaran saur Nabi ayeuna Jibril ya biar kamu caling di pangimbaran salira imaman aku putus sadaya masalah Pak para nabi teu debat deui sebab nu sumpingna Jibril ka payun begitu Jibril ka payun nyandak kanjeng Nabi para nabi nu sanes ku sebab Jibril mah dikenal oleh mereka tapi anu disimpen di payun teh wau ngaran teh apa rupa eta teh PRW naros Nabi Adam teh silih-silih toel nanyakeun cek Idris teh cenah kang nanyakeun saha eta biasa tanyakeun nu manir di waktu Nabi Adam depan kolot cek Nabi Adam teh kana Jibril man buacan saha eta Muhammad saha da kurang kuping geus kolot teh saha cenah Jibril Muhammad nu kaula baheula pernah tawasul ka jenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam atulah sumpah Nabi Adam ngaharos Muhammad teh ieu bukan repe imam kanjeng apa hikmah yang diperoleh hati-hati jadi imam al-imam do minun bertanggung jawab terhadap rakyat yang dipimpin berapa sulit bakal disumpingkeun dina ditenan kiamat di mauquf jalmi duka ti zaman Nabi ti ngawitan jami'an Nabi Adam dugi ka dinten kiamat duka sabaraha puluh triliun jalmi nu nonton
kabayang ku para sepuh ada kembalikan di alun-alun kong se-100.000 esang leres gitunya mual kia gedung Pangagungna di dunia tempat nampung stadion paling mampu menampung hanya 350.000 orang. Pangagungna saduria lebih bisa itu udah mampuan para sepuh-sepuh. Masya Allah ya kan. Masjid Numpang Agungna diambil berjamaah biasa di luar masjid negara milik pondok pesantren nu bisa nampung di antaranya Masjid Temboro yang lama bisa nampung 74.000 nu pada dibangun kira-kira 150.000 jamaah. Temboro kalau bisa sering dikirim ke Temboro sok miring jadi jamaah ke masjid ya kaprak-kaprakan ke masjid kuring sok miring jadi rombongan itu sok ngawuruk kalau bikin bayangkan ia di Mauqub sadaya ngempel tinggawitan umat Nabi Jalmi di zaman Nabi Adam demi kadinten kiamat urang mau ngalaman anak incu urang maki anak urang incu mah insyaallah putra incu urang mah sadaya mukmin Islam amin dari kiamat kubro mah tos aya jalma iman salih oge begitu pada kiamat kubro sumaya afullah rihan thayyibah teras lami Allah kirim mutus berangkatkeun mutus karena angin anu seungit teras ieu angin seungit diisep ku jalma-jalma nu mukmin nu aya la ilaha illallah fatawaffa kullaman fi qalbihi bifqalu habati khardalin min imanin setiap jalma nu boga iman keneh sanajan lemet nisap eta angin maut sadaya fayabqa man la khaira fi fayarji'una ila dini abaihim disesakeun ku Allah teu dipaehan ku angin teh adalah jalma-jalma barakajul kufur jalma murtad anu engke manehna kembali nyembah patung nyembah segala tidinya terjadi kiamat kubur dikempelkeun sadaya di alam mahsyar digugahkeun tina ba'as tina pakuburan dijadikan yaum hari kebangkitan yakni ba'ats kempel sadaya di alam mahsyar bari punten cek kolot baheula cenah bejana panon kue 7 hasta bari urang kada can kantos mendak hadis anu nyarioskeun hadis mah caket jalan sareng teu aya keterangan dina hadis rehing dina kitab-kitab ulama daya nu nyarioskeun sabahiji panon poena meuniku kabina-bina nesang jadi lautan kecai kesan ke di alam mahsyar. Jadi kongang wae panon poena leuwih ti hiji, kongang wae panon poena hiji, mungkin wae leuwih ti hiji, mungkin hiji ngan jarakna caket cacak tabuh 12 siang. Panon poe nu hiji wae ka urang kesang kokoprot kan tenang bari loba panon poena bari deukeut. Masya Allah. Masya Allah eta kesang manusia dijarioskeun dina berbagai riwayat. Dugi ka kesang teh para sepuh sadayana. Di alam mahsyar eta kesang dugi ka jadi lautan, jadi ombak, jadi samudra, jadi lautan anu luas, anu luar biasa. Pingkalebet jalmi dina eta cai kesang. Di antawisna pamuda nu cuma tel hadena ka masjid. Di pamuda wae anu cuma tel hadena ka masjid, ngamakurkeun masjid salah ngomong gitu. Salah. Itulah leuwih tikaan amanah. Barang nuju kekerbekan dina ieu hadis nuju kekerbekan di alam mahsyar ujug-ujug teh pere sumping kapal ieu jenengan masjid naon as-sahabah nuju ngap-ngapan dina alam mahsyar torajo teh kapal yutabil masajid yaumal qiyamati kamsalis sufuni mukhallalatan biduri wal yaquti disumpingkeun masjid as-salam mewah as-sahabah mewah keur di dunia cek na jiga kieu engke mah jadi kapal layar kapal laut gede bari mewah demi Allah ini sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahih hadis engke sahabat teh dirobi ku Allah dina dinten alam mahsyar dirobi jadi kapal anu agung kapal laut anu agung kapal pesiar paling mewah mukallatan biduri wal yaquti tiang nawe ditetes inten ku berlian semua masjid-masjid di luar masjid Dirar dijadikan kapal laut anu besar kapal pesiar yang besar tiang nawe ditetes ku inten jeung berlian nuju urang ka karabakan teh nauzubillah sumping eta kapal saha supirna nakodana kiai ustaz
kokolot masjid nusok ngurus agama di eta masjid tinggawitan ngelmuan tinggawitan imaman sholat bakal jadi nakoda saha mu'alimna tukang teropongna anu bakal nyauran neangan penumpang tukang adang anu mantu di eta masjid. Tapi dari riwayat sanes tukang adang mah di akhirat beungeuna langkung bangkung langkung panjang eta ketelak-telok kita bakal tulah tilik dina kapal patas panguli ahliha ieu kapal anaon kapal pesiar mewah teh nakodana para kiai ustaz sok ngawurung di eta masjid jadi nakoda jadi mualim jadi sanes kantor engke aya di tukang nyalukan tukang nyauran penumpang hei ka dieu nu baheula sardus keramik nu wakaf ka masjid ka sahabat ka dieu tumpang nah eta nu wawuheunna muadzin ka orang ahli masjid. Masya Allah, betapa mulia masjid di hadapan Allah. Sampai-sampai di hadis anu sanes, seseorang yang datang ke masjid apabila dia i'tikaf, apabila dia sholat, baik sholat fardu maupun sholat sunat, bahkan punten sholat sunat mas saya tadi tidak meli bumi kan ayat sholat sunat nu saya tidak meli masjid sholat duha. Eta teh duha teh saya kalau tidak meli masjid Pak. Mau bukan di rumah duha mau ya saya kan di masjid sunat tuh kage naon siar eding masjid anu geus siar eta siar mana teh aduh masyaallah karim dah sawiya hadis saja mengitikaf nu salat imam fardu imam sunat eta tetepan imam taklim pangaosan tidak ayeuna saur nabi eta teh kaya-kaya kerja ka Allah kaya-kaya nuju jarak ka Gusti tiga orang nuju jarak ka Syekh Mansur kaya-kaya kerja ka Syekh Mansur para urang teh mantap aya assalamualaikum ya ahlal kubur dalam tos naon katanya makin assalamualaikum segala atuh gitu kaya-kaya kerja ka Allah wa haqqul majruri al haq nu dijarahan yakni Allah kajalma nu ngajarahan ayyukrima jairahu pasti Gusti Allah bakal ngamuliakeun ka jalma nu keur i'tikaf nu bersolat di masjid sebab kaya-kaya jarak ka Allah. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah sareng sadayana bismillahirrahmanirrahim. Masjid mah teu diukur. Walid jeung ageun. Diangge Jumaah teh diangge Jumaah. Asal diwakafkeun. Wakafna jihad ala tahrir. Maka jadi masjid. Hukumna masjid. Hari musolana rek ageung rek alit rek diangge Jumaah teh diangge Jumaah asal teh diwakafkeun namina musola masjid sareng musola benten hukumna ayeuna benten naon urang jelaskeun hiji di masjid mah sunat upami lebet ka masjid wayahna uluk salam uluk salam sih salam upami diperkirakeun ahli masjid teu nuju netepan fardu teu nuju netepan fardu itu kira-kira maghrib gitu sanes waktu zuhur ini netepan ulah eta teh gini atawa nuju teu aya jami saurang-urang acan di masjid sunat uluk salam kumaha uluk salam kan upami nuju aya jalmi ngan teu kaing gorowokal beuleuh teu kaing kitu ka masjid da mah melingkup lagi PBB masjid assalamualaikum dah santune upami teu aya jalmi salamna tetep sunat ngan salamna dirobah assalamu alaina mir rabbina wa ala ibadillahis sabab di masjid teh sanes jalma nu hirup katingali hirup unggul buktosna di hiji pasantren di Keresek di Garut tang di Balogo upami bobo sembarangan di masjid komo teu abdas teu niat i'tikaf bobo ini kan mah subuh tos aya di jero kulung bedung di manu kaalaman kasaksian oleh jangan aya kamu kusuk aja kayak gitu nya berarti di lebat masjid teh sanes bangsa urang maka uluk salam sunat ka masjid sana harus aya jalmi assalamu alaina mir rabbina wa ala ibadillahis
aya bangsa jin kadang mungkin aya para wali pamang wali mudah-mudahan kadang kalau wali amin ya sujud wali. Nu kadua di masjid beda jalan musola mah teu aya sunat ulun salat teu aya. Musola contoh di supermarket geuning sok aya tempat salat keur menubogana kafir luar Islam moal teu wakaf jadi masjid kumaha. Si kafir cacing rek dijieun masjid ge kaula cek si ngkoh teh rek nyieun masjid di tempat sok barangun ali anu lain Islam teu sali ada syariah teu sah wakafna sok padu wae umat Islam teu kaum dibere kitu teu mushola teu sunat kudu salat. Nu kadua di masjid mah yahrumu al-muqsu fihi alal haidi wal junubi. Ka masjid mah haram cicing sanes kalangkung bahasa kali sanes lempang. Al-muqsu teh cicing di masjid. Nu haid junub teh kenging. Muqsu nu teh kenging haram hukumna. Kumaha mun kieu aya nu haid antara kurang nuju junub cacan naon diajar ibakageun gitu. Darurat teh aya di jalan ibarat tinggal langkung ka tengah masjid tuh di ditu ka ditu tuh di lawang itu ka lawang itu. Kenging ngapulah balik kali bah udah terus-terusan jarak ari kamu sholat mangga tuh musola mangga ya tempat sholat di bumi leres sakur musola nu tadi wakafkeun ya wakaf di urang mah di Banten di Tangerang kos gali di Tangerang masjidna Pak Kiai cenah kek ngaos musola ieu musola naon gede-gedekeun cek umum khusus mimpi Pak di urang mah ngaran musola teh diwakafkeun da lain diwakafkeun teh disebut musola di urang mah disebut teh gelanggar beten upami di Sumatera para di sholat diwakafkeun ngantara di angin Jumatan namina surau tuh kumaha surau tajuk musola hukumna anu jelas-jelas diwakafkeun lain milik pribadi lain sementara haram nu haid junub cicing dirinya sebab secara ala sabil hakikat eta masjid sabener nah masjid lemek masjid dari angin Jumat gitu padahal itu masjid cara musola hakikat hukum gitu ngan piluhumil kaum urfiana tradisi urang mah musola teh naon masjid alim itu dari angin Jumat teh disebut musola. Apakah di dieu nu haid junub kenging muksu cicing lami di dieu teh dua kita perbentan masjid musola katilu upami lebet ka masjid mawayahna payunkeun salat tahiyat masjid qabla ayyajlisa memeh ngalaksanakeun cali di masjid sunat hukumna tahiyat masjid kan kantos ada abdu abdas manya aya salat teu make abdas boro-boro salat kudu make wudu pan sujud syukur ge kudu make wudu bari nutup aurat bari kudu nyangharep ka kiblat ayeuna mah pan sujud syukur teh asal gol we versi dilekeun Persija di mana we kedepruk sujudna teh karacona teh kitu sakaharayan teu wudu bari aurat katingali duka yang hareup ka mana sujud dari si bentol masyaallah kitu sanes sunat mayunkeun tahiyat masjid para sepuh sadayana 2 rakaat nemeh cali nu katilu nu kaopat wayahna di masjid atawa musola nu eusina masjid nu hakikatna masjid wayahna alla yarfa'a fihi as-sauta illa bi dzikrillah teu meunang narikeun ngabedaskeun suarten di musola nu geus disebut masjid teh di lebat masjid alias musola nu jadi masjid teh haram hukumna teu kenging narikeun suarten bogor-bogan di masjid tarik suarten di wati mikir kaul wayah di masjid teu kenging hoi mono teu kenging lebat masjid hoi robot heula teu kenging wayah iwal ti dikir kaul ai dikir mana ka ilaha illallah mikir tarik mana
dikir gitu kan dikir sok tarik kan aya sok pemain Imam Syaroni eta masyarakat dikir dari benung dikir sana kalimatna wayahna di lebat masjid atau musola nu sabenerna masjid Allah yabi afihi wala yastariya teu kenging aya ical galeun sanajan ical galeun kalender pasantren bayar di masjid bayar kecuali kieu kalender pasantren anu nu bade sedekah mangga sabaraha we ieu cara kalender mah gitu mah ini berapa? Oh 5.000 saya nawar 4.000 ya jadi ya jual beli itu nggak boleh tapi sunnah akad nikah di masjid tuh akad jual beli mati kayaknya akad nikah mah sunnah kanjeng Nabi jadi harus sunnah akad nikah salajengna para sepuh sadayana wayahna upami leungiteun barang di masjid makruh di umum-umum. Para hadirin hapunten abdi kamari hilang air loji di masjid. Eta teh makruh. Malah caket kena haram makruh. Bujeng-bujeng ical air loji harga 200.000, duit 1 miliar leungit dina tas disimpen di masjid cek bari masa itu kalbat masjid ical ulah diumumkeun naon artina dampakna fitnah kajalma nu tersebut ka masjid tuh ahli masjid tukang maling copet. Tapi salam sunnah ngumumkan di masjid di mana mendak barang batu. Buat aturan yo. Aduh, ya ada masjid luar biasa. Para hadirin hapuntenna dina Jumat teh ngabakal waktos manawi ingkin pada Jumat aya nur maos kakantun dompet atas nami anu KTP-na kakantun RLOG nu kagak dosa tepangan DKM gagah. Pancen utara ka masjid, utara ka masjid, tilok ka masjid nyari gagahnya. Ahli masjid udah rujuk kabeh jelema. Tuh panik mana aku. Masya Allah. Tuh, salahnya ngahilap nomor sabaraha ya. Ala silapihi asaifa. Ala silapihi asaifa. Teu kenging mesapkeun bahasa tasuk mesapkeun teh. Nembong-nembong, ngacung-ngacung asaifa pedang, golok, pedang, peskol ulah di warawaka masjid diacung-acung. Itu menang bawa di jero masjid bawa siapa yang kadek. Senjata naon we teh kenging. Nu meunang ngacungkeun senjata ge tumbak hiji khotib unggul. Bayarna karena komando kepemimpinan apa Jumat PRW eta komando kepemimpinan mata PRW kedang aduh tombak kalira. Ieu kedang sunah pemimpin mah kadang gaduh ieu cecepengan sunah mun tobat komando RT saya ketruk we dewa kedang Masya Allah ya Masya Allah yang karim mau salajengna di masjid dan musola di musola mah tadi itu berlaku salajengna wayahna di lebat masjid pun mendak murang kali kalbakeun murang kali nu mana qabla mumayyiz ibu-ibu upami nyandak incu nu kira-kira ieu murang kali teh wer kapangan di mana we mumayyiz di bawah mumayyiz can hidang pergi kieu can terang pergi biceun wer di mana we teh kayaknya dicana ka masjid sunah sote ba'dal mumayyiz sunat sote dicana budak nu tos hidang mun hayang kampangan nyarios mun bade biceun nyarios teu wer biceun di mana we kampangan di mana we tegesna bade mukal naon komo tos mukal ieu mah mumayyiz. Ada umur 1 tahun 2 tahun mulai dibawa ke masjid 2 tahun 3 tahun 4 tahun mah can hideng itu sanes tuh akan Nabi di mana aya nu lebat ka masjid jelema siwah wedan poe nu buru-buru kusadena kaluarkeun disisieun ku sorangan tarik sadayana eta parentah Rasul teh geng aya nu gelok di jero masjid bae kasalapan teu kenging ngiduh di lebat masjid bayang dan kayak ngiduh di lebat kumat dia aja mungkin tampolong ay tampolong lah wakaf lain sok dipakai sujud dan tampolong kan ulang kena tampolong ujung-ujung kena tampolong kena sorban dulu yang emang mana teh serius para sepuh sadaya nu kasalajeng sunat ka masjid mah ngarange sorban punten ya ieu sorban itu salah simbol kiai sunah rasul sahabat dalam mukmin muslim
Namina sorban teh biasa disolat terlidah, biasa disebut toelasan di Yaman mah. Lamun jelema teh disorban di kopiah bodas di Yaman. Biasa disebut aimamatun. Saur Nabi hadisna langkung 10 nu kapendak Singkuri, jalma salat nu ngangge imamah mah ieu dibeulikeun aya utroh mah kieu. Utroh. Ieu utroh di Mekah tadi. Utroh kopiah bodas ngangge ieu utroh. Aya nu segi 4 kieu muroba. Mana? Nu segi 3 lancipna ka tukang asal lancipna pelebat 2 walikan. Imamah di kieu dikasih kuring asal tungtung ieu di tengah 2 walikan. Utbahna. Eta teh sunah gabrung Pak PRW eta teh ganjaran dina kasunatan aya sorban. Masuk diharuan. Ulah diharuan ya kieu teh kitu. Sunah tok eta. Gitu. Eta teh payunkeun ka masjid mah pamangga teh ngarange sorban bade disimpen di katuh mangga ulah sok diharuan pangga disimpen di kenca di katuh sami derajat Rasul. Subhan tetela di masjid nu saemut abi aya 34 dan keuteuh kata sadayana ada sur di masjid. Kenapa Isra Nabi dipilih majrur bidayah, haram Mekah majrur nihaya. Penyelesaian Isra bukan Mi'raj diselesaikan di Al-Aqsa, teras ditambihan alladzi barakna haula. Ayat 2 hikmahnya kandung ini. Pertama, sesuai sareng hadis Nabi sanes korena, apabila engkau ingin mengukur kondisi masyarakat di satu tempat, maka ukurlah masjidnya. Apabila masjidnya berduyun-duyun orang berjamaah, apabila rapi dan bagus bangunan masjidnya, apabila bangunan masjidnya tidak dikalahkan oleh bangunan rumahnya, sesungguhnya masyarakat itu adalah masyarakat marhamah yang dirahmati kasih sayang oleh Allah. Tapi lamun aya masjidna gote goreng, aya imah duduk masjidna dan mingguan masjid itu gerung, ciri masyarakat itu belum marhamah, belum ada rasa cinta kepada masjidnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wayahna kapsen goreng mun kitu ku Rasul. Imah we cenah alus 2 tingkat ari masjid cekna jiga bulawet teh hancur. Eta teh ada apa? Teh ada apa wayahna. Karena tertibnya masyarakat, lihat saja masjid. Sampai-sampai pendiri NKRI teh Muhammad Nasir para sepuh masih integral waktu zaman RIS di Jogja. Nasir mengusulkan menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Jadi anu ngahimbau, anu ngajak jadi negara kesatuan Indonesia lain atur umat Islam, tokoh Islam ini Muhammad Nasir. Saur Nasir ayat 3 kekuatan masih integral umat Islam. Pertama, rumah, masjid, sekolah atau tempat pendidikan. Di rumahnya saya masjidnya berkembang makmur, kegiatan anak, lingkungan sekolahnya ada lingkungan Islami, maka kuat masyarakat ini sepanjangnya. Apabila masa kanak-kanak di satu kampung masjidnya tidak berbunyi adzan, masjidnya tidak nampak dan menyala dengan kegiatan Amirul Masajid, maka kenangan yang membekas di hatinya bukan lagi masjid yang simbol Allah. Bahkan di sebagian kita diuningakan kita pikirnya mau ninggalin masjid mau sholawat dina padilah di bapak dia ketinggalan di masjid Allah sallallahu alaihi wasallam naon we sholawat mun Nabi buat masjid Masya Allah gitu saja tiap ninggalin munara masjid Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad rasulullah nah ada masalah kumulia-muliana masjid sareng nu aneh Pak RW masjid mas ada yang sadunya kompak payung kalah gereja mah kemana elma yang sholat sadaya gereja sinagog tempat orang Yahudi, gereja baik Pantekosta maupun Kristen maupun Katolik yang ada ke jalan lah menjalankan itu cuma kan itu gereja pan orang menjalankan itu untuk kiblat ke jalan kan itu yang udah tidak. Kenapa? Karena perintah Allah dan Rasulullah. Soal sangat wayangna ya wayangna kabapak ulah teh geus singungnya upami netepani bumi urang di bumi ya bojo urang dan urang nu darurat di bumi wayangna kiblatna diukur heula atuh ku handphone dikalibrasi lah handphone mati salat mah sakumaha bener salat urang babaca urang pas diukur kiblatna teu pas kudu wajib salat deui Pak kodok wayang rukun salat eta
wayana dinafatan mu'in tetapi tabi al-ibadah fil ibadah bima bidhanil mukallaf wa bima binafsil amr. Contoh, urang netepan di bumi dilebah-lebah ku ibu-ibu teh Pak asal yang ada kali itu masjid teh diukur baik pakai alat teknologi maupun alat ahlinya para ustad itu sanes adom teh. Terus orang ke sholat dikira-kirakeun di masjid. Allahu Akbar. Pasti ukur lempeng. Akur kiblat teh, tapi lain menang ukur heula. Teu sah Pak. Wajib diukur heula. Bidadil mukal. Wayahna samian, awal samian. Ulang samian, wayah. Mangka geus waktuna Pak RW sareng masyarakat berunding. Ibu-ibu hayang sholat teu akur-akur seumur-umur teu ka kiblat, embung pasti kieu ibu. Kami di RW kami rek nyen kagiatan, rek diukur di imah minimal 2 kiblat saimah, 2 kamar diukur 2 tempat keur sholat. Ngan wayang apa patungannya 20.000 ewang, 15.000 ewang keur ustad nu tukang madong, nu tukang ngukur dah ku handphone orang teh ragu-ragu keneh kitu. Keur nyalametkeun ibu-ibu nu sok ibadah jeung urang nu sok sholat di bumi, bisi bilih bisi kiblatna salah balik kumaha. Saumur-umur. Ulah kata apa sih kiblatnya para saudara? Nah, ibu-ibu kira-kira 25 ribuan per bumi wantun teu? Wantun teu? Murah daripada kesalahan ibadah. Sandakeun ka Pak RW, ke Pak RW menyandak di pesantren. Pak Ustad dilarian barudak sambil kes dewasa nu biasa ngukur padong. Sandakeun biaya eta keur anjeunna masyarakat jeung biaya transport. Beres. Pak RW boga kerja investasi akhirat. Pernah mereskeun zaman Pak RW kiblat masyarakat diganjarna seumur-umur Pak. Insyaallah ya kali. Para ustad nu bisa ngukur madong da, ai ustad geus teu kudu handphone aya alatna gadukeun. Geus hafal make kompas, pangan nu bodoh mah make kompas teh. Can kudu bisa kadang-kadang akur kana tukang pas kadong. Itu sales. Teu. Para ustad ngamalkeun ilmu eta sesuai jeung petunjuk arahan dina kitab dina agama urang. Margi kiblatna teu bisa digonta-ganti. Boro-boro sholat, sujud syukur, main bal, main bola, meunang pan kudu ka kiblat. Penting-penting nang kiblat di bumi urang. Tawayana ibu-ibu payunkeun, bilih salah ieu urang teh can tepat. Ai pek teh diukur ku Pak Ustad jeung tim jeung Pak RW tos leres, tapi kumaha nya urang terus kana ngeloba-lobahan, istighfar sing istighfar. Ai saudara salametkeun dimulai dinten ayeuna hikmah Isra Mi'raj urang lereskeun kiblat di bumi masyarakat papatungan bari sabaraha we langkung PRW di para tokoh nu penting urang nyandak di pasantren Gunadi sok candak tukang madong ngagi alat padong keur nyelesaikeun minimal 10 bumi 50 bumi nyalametkeun 50 imah menuju ka Allah dina salat dan berkati sakitu nu kami atur.